Tuh, euy. Iya di imah ieu teh euy. Aing ngadenge emang euy janda eta teh euy. Nya. Heeh, tapi sok aya datang lalaki. Kabeneran itu tuh aya motor hideung, aing curiga eta lalakina euy keur ulin ka imah janda sigana. Ah, ieu euy. Kudu rada curiga, kudu diteang. Ayo urang teang cobaan. Kadangnya sarana euy, kok ngeunaheun kitu alah sarana ge euy. Adep ieu mah euy. Sugan teh keur ngaleku euy. Anjir. Ai pek teh keur tepuk sakinah.